มินวะอามะนะฮุมมินมินมิดมิดมิดอายะกุนะมะงันเตดุกิกานะดุวะฮารกัดปังานิสมุทฮาลักเปดาก้าปายุนานายุนานหูรูปฮาลักอาริฟอเตสลาสหิจินาหูรูปฮาลักอาริฮาลักเตนาอนGenggerong peda kok keluar nanti na genggerong kok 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 maka disebutna idhar halak pangnadi canak halakna pikeun ngabedakeun tina idhar idhar anu sejena kan idhar teh aya idhar halak aya idhar mutlak aya idhar sapawi aya idhar idgham jeung idhar idhar anu sejena.Huruf idhar sabar hiji aya genep naon wae hamzah ha ain ha in ho dikumpulkan dina lapat hamzun fa ha un summa ainun ha muhmalatan summa ginun ho hamzah jeung ha ain Koidah idharna fal awalul idhar rupi ilaki situruti bat fakaripi kalihina hudu idhar masih terang binehunu talak nugenap tek bilang kaupin aya wau sukun samemehna dipatahkeun berarti ieu wau teh statusna haram haram lin sabab wau sukun tumiba sapada baris dan harapkeun sote lamun henteu di wakopkeun da lamun teh mah diwakopkeun mah jadi madlin khaufin lamun diwakopkeun jadi wau anu mana madin teh panjangna sami sareng mad ari sukun nya eta 5 harkat kunaon disamikeun kana mad ari disukun sabab sami-sami dina pada sukun anyar gara-gara waqaf tos sadaqallahul azim sarang tasai kaidah nama tersuni sekarang a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim kela lakna mah pendeknya panjang ke? Panjang. Oh, panjang deh. Salah berarti. Li ila fi kurais. Kagok teu? Kagok. Oh, wasolkeun atuh kagok mah. Li ila fi kuraisin ila fihim rihlatas sita. Kapan mah wajibnya ari wajib mah kudu gitu. Sita iwasoib tras fal ya budu rabbahadal bait alladzi aqama Allahumma rahmatil 'alamin.
Allah.